pikeun ngurangan mobilitas jeung kagiatan masyarakat salila pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM nalika pere akhir minggu, petugas polisi ti Polresta Bandung poe Sabtu isuk-isuk ngalakonan penyekatan jeung muter balikeun kendaraan ti saluareun Bandung anu henteu bisa nembongkeun surat bebas COVID-19 ka petugas. Pikeun nyengker angka sumebarna COVID-19 di Kabupaten Bandung, poe Sabtu isuk-isuk petugas gabungan ti Satlantas Polresta Bandung diwogan ku gugus tugas percepatan penanganan COVID-19 Kecamatan Cimenyan ngalakonan kegiatan penyekatan di nararaga pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM di lalawak Dago Bengkok Kabupaten Bandung. Eta lalawak teh mangrupa tapal wates antara Kabupaten jeung Kota Bandung di wewengkon Tebeh Kaler. Saban kendaraan ti saluareun daerah Bandung anu seja ngadegdeg ka lalawak Dago Pakar direnkeun tur diperdih pikeun nembongkeun surat hasil tes bebas COVID-19. Hasilna rean utarumpa kendaraan anu teu diwogan ku dokumen anu dimaksud tur kapaksa diputerbalikeun ku petugas. Sanajan kitu petugas nyagakeun posko dinas kesehatan anu nyayagakeun 50 tes swab antigen secara gratis pikeun warga nu keukeuh nuluykeun lalampahanana. Melaksanakan giat pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat di wilayah Dago Tahura, yang dimana untuk kendaraan mobil di luar plat D atau di luar Kota Bandung maupun Kabupaten Bandung akan kami berhentikan dan kami cek surat kesehatannya atau surat swab antigen terakhirnya. Apabila mereka tidak memiliki surat kesehatan, mereka akan kita minta untuk melaksanakan swab yang kami sediakan. Namun apabila mereka tidak berkenan, akan kami putar balikan untuk keluar dari wilayah Bandung. Yanti merdih muter balik kendaraan luar daerah anu teu diwogan surat COVID-19, petugas ngabagi-bagikeun masker ka masyarakat anu kurang sadar kana protokol kesehatan pikeun nyengker sumebarna COVID-19 di klaster keluarga. Rarancangna kagiatan sarupa kitu teh bakal mayeng dilakonan salila pamarentah puseur ngalarapkeun PPKM. Dianti nyekat di lalawak tapal wates, tareka pikeun ngurangan mobilitas jeung aktivitas warga salila PPKM sangkan teu mucungulkeun ditungan, petugas oge nutup sajumlahing jalan utama di lalawak Soreang jeung sakumna tempat raramean di Kabupaten Bandung. Yuana Kurniawan, Bandung TV.